Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini tanggal 2 Februari 2020 kita berkunjung ke Kesultanan Salacau yang ada di Kampung Nagara Tengah, Desa Cibungur, Kecamatan Parung Ponteng, Kabupaten Tasikmalaya. Kami dari Alga Family. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ahadiya abdi tos di Kesultanan Keraton Salacau Tasikmalaya. Kalasan di gigireun abdi parantos aya sareng sultana. Numawi ka dieu teh panasaran. Kireh ningalina televisi gitu, seueur pemberitaan si horeng teh di urang oge aya sultan mun teu di Cirebon bae, abi kan sakeutna ka Cirebon. Majalengka mah. Kumaha teh Pak ayeuna sajarahna? Ari sejarahna masalah sama sederhana, kieu sejarahna kampung Kurbe. Dina mangsa Eyang Prabu Surawisesa di kudeta 1527. Ku ayana ulah wargi teu panuju ka Surawisesa anu ngagentos ramana kan gitu. Nah, janten Kang Jembresi Prabu Surawisesa dina masa sepuhna jadi boga kahayang hayang nyalametkeun tanah Pajajaran. Gitu, maka anjeunna ti Bogor panginten ti ditu ngalih ka dieu ngungsi lah panginten upami cek bahasa ayeuna mah. Di dieu upaya mendirikan pemerintahan Islam pertama. Nah, anu diangkat janten sultan atanapi raja di dieu teh Radian Patrakusuma. Gitu. Nah, jadi Radian Patrakusuma teh menantu sanes putra, menantu Surawisesa. Ya, diangkat di dieu ngadidikeun pemerintahan untuk menindaklanjuti nyelametkeun Pajajaran tina kekuasaan anu dari Mataram pada saat itu. Gitu. Ya, alhamdulillah menurut sejarah bertahan salami 40 tahun. Mung jabatan di dieu tos teu ngangge jabatan monarki pul, tapi mangangge jabatan demokratis. Musyawarah mufakat, maka silsilah di dieu tos terstruktur jabatan kapungkur teh. Maka makamna aya seperti kieu. Sultan Patrakusuma tarapi Radian Patra ayeuna dimakamkeun di Cipaingeun. Teras di sampingna aya di Astana Luhur aya makam Senapati anu bertanggal waler urusan wilayah utara jenenganana Tubagus Mahmud Syah Sacataruna. Teras ayeuna dalem-dalemna terdiri daripada Dewi Siti Sumanijah bidang pengairan. Teras bagian kepala istana anak Pangeran Damiani gitu. Teras aya jaksa hakim, nah jaksana dimakamkeunana di Pasangrahan, Kangjeng Eyang Raja Komala, hakimna Kiai Genep, aya jenenganna mah Kiai Suradinata, Kiai Sukanta, Kiai Sumarta, Kiai Sukma Atmaja, jarang terasna aya di ditu. Teras lajeng deui aya Dewan Pertimbangan Agung. Dimakamkeun ayeuna teh di Taraju. Makana geuning disepuh mah aya istilah Sunda bobot pangayon timbang Taraju. Nah, jenenganana Eyang Timbang Nagara Takersa, Eyang Ibu, Eyang Istri, Eyang Lidrapati Natakusuma sareng sajabina. Teras Mahkamah Agung. Mahkamah Agung mah dimakamkeun teh aya di Sancang opat jenenganana Syekh Lukman Hakim, Syekh Lukman Tara, Syekh Pandita Rukmin. Tah, Senapati wilayah Pakidulan Selatan anu bagian kapalih kidul ka ditu jenenganana Raden Ulun Hadikusuma. Makamna aya di Pasir 70 Karangnunggal. Nah, upami senapati itu jenderal pemain nama Kodam gitu ta. Nah, upami kanggo wilayah wetan mah Raden Suryadiningrat makamna di Genggelang. Upami senapati wilayah barat dugi ka ujung kulon dugi ka kulon aya di Gunung Sodong jenenganana Tubagus Hasanuddin Abdul Pangeli. Teras kanggo intelijen negara di antawisna aya di Astana Luhur Cibuntu jenenganana Tubagus Husein, Tubagus Kawasen, Kiai Wastapajaya gitu. Penasehatna Semah Tenek, Semah Nursid aya di dinya sa kompleks sa makam. Upami Kangjeng Eyang Surawisesa mah di dieu di Pasir Manggu tutupan sareng istrina Eyang Ibu Dami Darmaksa.
Terus pejabat tentang penasehat, pemain nama One Team Press. Diketuai Kiai Syekh Saripudin, Syekh Patraludin makamna dilunjuk, ari Kiai Saripudin mah jadi Gunung Cangkuang. Teras Syekh Raden Wirahadi Kusuma Semawali, Syekh Sarip Hidayatullah, Pasir Ipis, Syekh Sarip Hidayatullah Cirebon, namina sami gitu. Syekh Sarip Hidayatullah teras bagian urusan keagamaan, bagian nikah, urusan amun ayeuna mah KUA dan lain-lain. Nah, pimpinan tinggi teh semah dalam Panghulu, makamna aya di Cidapur dieu, di Konang. Nah, janten terus bendahara negara makamna aya di Sangkur, jenenganana Raden Putranaya Yudayasa di Wangsaraja. Nah, janten jabatan-jabatan seperti adipati ya harusnya adipati itu aya seueur adipati anu lepat keadaan bagian salah jauh pada saat itu. Kumargi Mataram para Kulawargina tidak menginginkan gitu tak. Demi kahoyong Surawi Sesa ngadeg tetap dilakukan upaya-upaya untuk mengkerdilkan, membumi hanguskan naon diupayakan ku Surawi Sesa itu gitu. Hingga akhirnya di tahun 1000 masa-masa akhir saatosna beberapa kali perang, serangan Mataram termasuk serangan-serangan yang dibangun ku Cirebon kan lah ada pagedruk piring membawa batur gitu nya ngaranna ge perebut tahta pan jeung keluarga dilanceuk gitu. Jadi ieu lain rek ngagorengkeun sejarah tapi ieu mah bicara sejarah sayana seperti itu mun zaman dina Islam antara Nabi Muhammad jeung Abu Lahab jeung Abu Jahal pan jeung dulurna gitu. Jadi ulah jadi awon ieu mah ada sejarah. Nah, hingga pada tahun 1614 konon terjadi perjanjian istimewa antara pihak Salah Jauh diwakili ku Kang Kiai Haji Abdul Muhyi Bisa Parwadi Pamujahan sareng pihak Mataram tentang perjanjian istimewa bahwa Salah Jauh moal ikut campur urusan pemerintahan dan Salah Jauh tidak akan takluk kepada siapapun, tapi kami hanya ingin menjadi wilayah independen sebagai wilayah keagamaan itu. Nah, ia mungkin isi perjanjian tapi kirang pahamnya bilih lepat. Tentu kadah dicari di arsip keturunan Kiai Syekh Haji Abdul Muhyi tentang perjanjian istimewa antara pihak Salah Jauh sareng pihak Mataram. Nah, di dia bisa Mataram itu tesan Islam mun atau Mataram Islam. Mataram oge. Mataram Islam pan Cirebon oge jadi adipatina tadi ningrat tinggi nu ka Mataram. Gitu jantan tadi dia panggil tenang di dia abing menggarisbawahi bahwa setiap keruntuhan suatu dinasti aya nu ngambil untung itu siapa? Nah, runtuh Galuh Bakuan Pajajaran nu ngambil untung tina karuntuhan Pajajaran itu kan Cirebon jeung Mataram. Tapi kan Cirebon juga tidak menjadi raja, hanya menjadi adipati setingkat provinsi. Hari kapungkur zaman Pajajaran kan Tumenggung, maka gelar Kangjeng Sarip Hidayatullah kan uninga sarena Sultan Tumenggung Tubagus Mahmud Shah Sarip Hidayatullah. Jadi di zaman Pajajaran mah Cirebon teh sebagai wilayah setingkat wali kota, pun nama kabupati. Nah, setelah terjadi kudeta Pajajaran naik menjadi tingkat provinsi, makanya aya gelarna adipati. Nah, tadi ningrat tapi ia mah ulah jadi awon kade ya. Ia mah sejarahnya bicara sejarah versi keluarga abdi. Kunaon keluarga abdi selalu dikerdilkan, selalu dianggap tidak ada, selalu dipojokkan, selalu dipersalahkan. Bahkan upami bicara abdi bangga dina sejarah, naon nu bisa dibanggakeun ku abdi? Karuhun abdi mah dimulai naik tahta, dipigoreng, dikudeta, diruntuhkeun. Dugi ka ayeuna atas bade 500 tahun masih digoreng-goreng Surawi Sesa coba dina film. Na film Prabu Kian Santang gini. Jadi naon ku abdi bisa dibanggakeun. Karuhun abdi mah kaya benerna selalu digorengkeun. Ngeun pribadi abdi dalam hal ieu buruk-buruk papanjati. Hade goreng oge da karuhun abdi. Paduli teuing batur rek ngamusuhan ngagorengkeun. Da eta mah naon karuhun abdi. Beureun abdi sebagai seputu atau turuna sawajibna abdi ngahormat ngalestarikeun menjadi karuhun abdi. Terlepas dipigoreng teu diaku dah
Allah ge janjina kieu teu ridho profesor. Teu ridho Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ridho lahu fi ridho walidin. Abdi mah kuncina mah eta. Bahwa abdi ngarumat ngarawat menjadi karuhun teh dalam rangka mengharapkan ridho Allah Subhanahu wa taala. Adapun masalah sultan mah eta mah babahasan rakyat. Dan geus teu aya kasultanan. Nu aya mah NKRI gitu. Itu mah hanyalah sejarah, contoh sepertikeun aya jalmi sok imaman di masjid atau di musola disebut ustad. Peda abdi meureun ngurus makam karuhun, rakyat nyebutna sultan. Jadi di dieu mah sana sultan, hanya cagar budaya kasultanan nu dilestarikeun ku abdi. Mung rakyat nyebutna ka abdi sultan. Nah, di dieu panginten peryogi di garis bawahi. Nah, upami kembali karena sejarah Pajajaran, abdi mah moal make awon kaditu awon kadieu, artinya urang bicara sejarah we sebenarnya menurut versi keluarga abdi jeung sok pikir sing rasional. Saha nu ngambil untung tina runtuhna Galuh Pakuan Pajajaran. Berarti setiap aya adipati wilayah kekuasaan pemerintahan Mataram nu dilanjutkeun ku pemerintahan Hindia Belanda patut dipertanyakan. Nah, ayeuna mah enggak disalah cau, cek ke seluruh sejarawan. Apakah dia pernah aya pemerintahan Hindia Belanda atau tidak aya? Semenjak Pajajaran runtuh, semenjak terjadi perjanjian istimewa antara Kanjeng Raja Abdul Muhyiddin sareng pihak Mataram tidak ada pemerintahan. Hanyalah padukuhan-padukuhan untuk keagamaan. Nah, di dia panginten kulawargi daring ngumulakeun kulawargi komon di Majalengka sewa putu aya Prabu teh di mana-mana. Bahkan namun dikaitkeun mun ku ayeuna kawin silang mah mungkin sadayana eusi Jawa Barat Banten teh geus turunan sewu putu Siliwangi. Tapi di mana urang kudu negakeun kebenaran mana, pembenaran mana. Versi keluarga abdi seperti itu, jeung abdi rek dipercaya teu ngalapuntung, teu dipercaya oge teu ngalapuntung. Artinya ge, hayang dipercaya bahasa abdi sehingga hasil dipercayaan abdi rek nyen proposal ngajukeun ka pamarentah supaya dibangun teu aya untungna ka abdi. Artinya tidak ada unsur politik bahwa naon ku abdi dicarioskeun teh asli carita leluhur abdi mal mungkin aki abdi ngabohong ka abdi. Naon untungna jeung naon gunana. Makam-makam karuhun ku abdi disebatkeun aya sadayana jelas. Nah, di dia panginten abdi ka para guru, terus ka para terutami ka para murid generasi masa depan, abdi nyuhunkeun luruskeun permasalahan sejarah. Mana benar, mana pembenaran. Mana kebenaran, mana sandiwara kebenaran. Nah, iya harus lurus. Da teu jauh, Pak. Ayeuna contoh runtuh orde lama, sanu ngambil untung, orde baru. Runtuh orde baru, sanu ngambil untung, orde reformasi. Artinya di dalam tubuh itu adalah ada oknum-oknum pengkhianatan. Jelas. Regenerasi pemerintahan contoh. Regenerasi saat ini adalah NKRI. Sampai 45 anggaplah. Walaupun aya RIS, aya NRI, anggap NKRI sampai 45. 45, 42 kan pemerintahan Dainippon, Jepang. Dainippon ke belakang itu kan pemerintahan Hindia Belanda. Pemerintahan Hindia Belanda naik ke pemerintahan Mataram. Pemerintahan Mataram naik ke pemerintahan Pajajaran yang ada di wilayah ini. Jadi kudu terlalu jauh. Siapa ulah bahasa Pajajaran hilang negrina, hilang kotana, hilang memang karun kuring, karun urang teh jurig. Pan manusia biasa. Jadi ulah sampai terjadi pembodohan terhadap masyarakat jeung generasi muda. Seolah-olah Siliwangi itu jurig setan siluman, tapi ka leungit negarana, leungit jelemana. Itu mah nu disebut leungit teh aturanana. Dileungitkeun ku orang-orang anu menginginkan perubahan. Tapi kebetulan malah bicara di sejarah antara karuhun abdi jeung karuhun di pihak Cirebon itu kan versina teh hanya satu. Karuhun abdi tetap ingin menjalankan nasionalis Siliwangi bahwa negara tetap nasional, silahkan hidup rukun, beragama, berbudaya, hidup di Pajajaran kan Siliwangi. Mun bahasa dasar agamana lakum dinukum waliyati. Sentawis kulawargi tirakana atau tiwargina nya dalam hal ieu panginten kulawargi nu dilahirkeun ti Ibu Subang Larang menginginkan ngalahirkeun negara Kartagama. Sakitu bedana mah. Lamun bahasa ayeuna dipunurkeun antara mun zaman Presiden Soekarno misalkan antara Kartosuwiryo jeung Soekarno.
Bung Karno menginginkan nasionalis, Kartosuwiryo ingin jadi Darul Islam. Namun ayeuna aya isu geuninnya, aya nasionalis, aya hilafah. Seperti itu perbedaan. Jadi dalam hal ieu abdi tidak menginginkan aya pagedrung jeung sawe. Artina kieu, sebagai abdan solihat atau murang kali urang teu kudu ngagede-gede, teu kudu ngalus-ngalus urang. Katakanlah sebenarnya da sabab manusia teh keunal insan mahalul foto tempat salah jeung poho lamun temah karuhun urang pernah nyincak dina salah, pernah kapangaruhan, pernah terjadi kesalahan di lalaku lampahna, urang tobatan ku urang. Sabab di antara harta atau anu batak nyalametkeun karuhun teh kan hanya 3 perkara. Hiji harta anu disodakohkeun jariyah, ilmu anu manfaat, boga murangkali anu soleh. Jadi lamun temah karuhun urang baheula pernah nincak salah, sok urang doakeun ku urang. Urang taubatan ku urang supaya karuhun urang teh dihampura tina sagala dosa-dosa. Lamun temah karuhun urang dina nincak bener, mudah-mudahan sing leuwih dina benerna, leuwih dina bagjana bisa niungan mayungan ka urang sadaya. Nah seperti kitu dina sejarah. Jadi keluarga abdi mah sangat singkat dina masalah sejarah. Terus bicara sultan, abdi lain sultan, tapi itu hanya sesebutan rakyat anu nyebat abdi sultan. Sebetulnya abdi mah sanes sultan. Abdi mah hanya melestarikan situs sejarah peninggalan karuhun abdi di zaman Kesultanan Salacau yang dibangun oleh Surawisesa dalam upaya menyelamatkan Pajajaran dari tanah kekuasaan Mataram. Karena pada saat itu Mataram menginginkan bersumpah Sultan Agung Hanyokrokusumo Atanapi Raden Rangsang itu memiliki sumpah. Namun Gajah Mada mempan sumpah palapa, Ari Mataram mata di luhung Jawa Dwipa. Jadi Sultan Agung Hanyokrokusumo ingin mewujudkan Mataram di luhung Jawa Dwipa, maka seluruh kerajaan-kerajaan kecil baik di Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur mulai ditakluk-taklukkan agar Mataram menguasai seluruh Jawa Dwipa. Itu kan sebuah ambisi seorang pemimpin, kan terjadi masalah deh, itu mah masa lalu. Nah, dalam hal ini orang sebagai generasi penerus teu perlu mengutuk kegelapan, kamu saling membenar, saling menyalahkan satu sama lain. Yang penting nama orang mah apa yang sudah terjadi masa lalu, yang baik kita ambil hikmah untuk kita lanjutkan, yang buruknya kita buang. Buat apa? Pada hakikatnya dan pada akhirnya yang kudeta dan yang dikudeta itu sama mati juga. Nah itu, jadi ini sejarah yang saya, artinya apa yang saya sampaikan ini tidak ada unsur politik ingin dipercaya, enggak ada, silakan. Mau seluruh akademik menganggap saya ini hoak, silakan, tidak ada masalah. Yang penting makam-makam leluhur saya itu ada, dan saya pun tidak ada kepentingan politik untuk dipercaya atau tidak. Yang penting yang saya inginkan itu hanya ridhoallahu ridho walidain. Yang saya inginkan adalah keridhaan Allah berdasarkan saya merawat, merumat, melestarikan makam-makam leluhur saya. Dari mulai yang hidup sampai yang sudah hidup. Itu aja jalan kita. Terima kasih semua dari Majalengka ini bisa berkunjung. Alhamdulillah suatu kehormatan, semoga Allah Subhanahu wa taala merahmati kita semua. Amin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itu saya yen salaras nama masih sakulawargi urang teh. Sakulawargi sabahasa lah kalimah sami nu diperjuangkeun teh la ilaha illallah.